Tugas Bahasa Sunda, kelas 6, SDN 1 Kertaharja, wawancara pedagang. SDN 1 Kertaharja, pada menonton laposna, ikan ngawawancara teteh, dina tugas bahasa Sunda abdi, biasa teteh. Bernuhun teh, langsung kawitan wae nya. Teteh tos sabaraha lami icalan risol teh. Kirang langkung aya 2 tahun saja. Hari teteh icalan ti tabu sabaraha, dugi ka tabu sabaraha. Buka tabu 11 siang dugi ka tabu 8 wengi. Sawae anu ngabantosan teteh dina icalan risol teh. Mung duaan sareng campuge. Hari teteh gaduh putra atanapi putri sabaraha. Putra hungkul 2. Nah teteh milih icalan risol, nah teu icalan gula sanesna. Jadi kan kalaresan tak can resan bisol gitu ya. Makanya carilah menu yang belum ada gitu. Tak can aya di ieu gitu. Kita nyanakna risol. Abdi bade naros ari risol teteh teh di damelna tina naon. Dari bahan tepung panir luarna dalamnya suiran ayam lumayan pakai saus. Ari risol teteh teh sabaraha hijina. Kayak tang 10.000-an hijina. Ari nami warungna naon? Warung Sinta. Ari manuna aya nang wae. Menu nama seueur aya roti bakar, aya risol, terus aya cimin, aya maklor, bakso kental, terus cendol alpukat, minuman boba. Tos cekap wawancarana atur nuhun nya teh. Oh, Kana waktosna assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ma, abdi sareng rencangan abdi kusisi SDN 1 Kertaharja bade nyuhunkeun waktosna sakedap pikeun wawancara dina usaha icalan bandros per pancen bahasa Sunda abdi. Biasa teu mah. Insya Allah biasa mangga. Ari mangga mina saha mah? Mang Pendi Mamang teh sabaraha lami icalan bandros teh. atas 2 tahun. Biasa nasok icalan ka mana wae mah? Majaparana Kertaharja Timbang Windu. Mang icalan ti tabu sabaraha dugi ka tabu sabaraha wae. Angkat teh tabuh genep enjing-enjing. Sawa ya, ada bahasa memang bilang ada mau bandros teh. Saha wae anu ngabantosan mamang dina ada Oh, resep ngalira tuh sendiri. kamu kayung perang pamit penghasilan satu bulan sabaraha mah? Memang tetang tos, tapi nya rata-rata omset mah baru 100 makenging, nya baru 80.000 mah kabagean. Saha mamang buat milih icalan bandros? Ada tuh tiasa nu sanesna buruh abot kekiat. Abdi bade naros ari bandros mamang teh didamelna tina naon? Tepung terigu, tepung beras, kalapa, sareng bumbu. Ari masuk masar bahan-bahan kanggo ngadamel bandros di mana mah? Di agen Parapatan Darussalam. Teras aya teh mang nu jadi pelanggan tetep mamang teh. Oh iya, alhamdulillah. Ari mang teh ulah di tengah damel bandros sok panjang sabaraha. Kilo, Ya, kilo. sok panjang sadaya teh. Ya, apa yang saya mas Ep? Alhamdulillah, mohon. Sak kitu wae mang patarosan abdi hatur nuhun pisan kana waktos mugi-mugi salanjut daya tajam tiasa seer sadayana. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nami abdi Fatima, ieu Sani, itu Idia, ieu Erli. Abdi sareng SD 1 Kertaharja kelas 5
bade ngerjakeun tugas di sekolah nyaeta ngawawancara pedagang punten ngabel waktosna. Assalamualaikum punten sateacana abi aya tugas bahasa Sunda di sekolah di piwarang ngadamel wawancara ka pedagang. Biasa abi ngawawancara bibi saketar. Aduh, mohon langsung di dupi nami bibi saha. Nami bibi biyai. Naon wae anu dicarakeun. Alat listrik, alat tulis, sareng macam-macam plastik. Oh, terus sabaraha tahun bibi jadi Terus kirang langkung 6 tahun. oh, pas lami oge nya terus bibi sok icalan di wayah naon dugi ke wayah kumaha bibi icalan. Nah, di Matara tartos neng, kadang-kadang di jam 8, kadang-kadang tos siangan. Dugi mah dugi ka wengi, dugi ka jam 8 wengi. Naon deh hatur nuhun. Oh, sami-sami. Bibi di mana? Iku lebahan caket balai desa kapengker. Waktosna wawancara. Nuhun neng sami-sami. Assalamualaikum Bi. Punten sataacana abdi sareng rencana aya tugas bahasa Sunda di sekolah. Di warang ada wawancara ka pedagang. Biasa abi ngawawancara ka pedagang. Nuhun Bi sok nyampainya kawitan wawancarana. Di dupi nami bibi teh saha? Sabaraha lami bibi icalan di warung teh? Mulai ditabuh sabaraha we bibi icalan di warung teh? Anu ditabuh sabaraha? Naha bibi make milih di mana bibi mah serban bahasakeun ka pemandangan di warung. Sabaraha penghasilan ngan bibi sapopoe tina usaha warung teh? Sumuhun Bi hatur nuhun sareng waktosna. Punten Bibi abdi sareng rencana akan pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya naon ieu teh? Punten sataacana bilih abdi ngaganggu waktosna sakedap. Abdi sadaya ti SDN hiji Kertaharja. Tepangkeun nami abdi Susi. Ieu rerencangan abdi. Abdi di Pasihan Pancen Basa Sunda di piwarang ngawawancara salah saurang pedagang warung. Bade dimimitian mah Bi. Tos sabaraha lami ibu icalan di warung teh? Tos sabaraha lami alhamdulillah.
alhamdulillah sedang langkung ke 15 tahun menerima. Kami hayang terang modalnya sabaraha ngalikan modal teh kepungkur mau 5 juta. Yang baik anak Nabi Ical mah ya sembako juga murang kali ya sayuran sawit mah pasokan aja bulan jani sayang kita tuh si amis suka sarang bukan namanya ay suka nama lamun kerame alhamdulillah saya ngebalanja ay buka nama ay nama kan dari zamannya sakirnya jadi bukan nama mun seueur nyambet kan bukan nama kitu kami buka tabu sabaraha tutup tabu sabaraha bukanna subuh tutup nama tabu tujuan wengi di Islam awal itu tadi nama ada damat terus di tengah kak ingin kesangon kita babari di anggung modal kita ngawarung hasil salah itu nggak ay warung makin tangkapnya ya rame ya sepi lumayan we untung nanti lah apa sakitu wen bade naruh-naruh sungkul Biasa kerja wawancara yang biasa abdi wawancara ulah sakedap. Non profesi teteh kasabaraha lami bibi warung ngawarung. Hari ini kita sebagian putra anak putri sabaraha ini. Awayan bantu sambil bisa. Sok jalan teh wayah irahan geus ka wayah irahan. Di jam 8 dugi ka kabus 8 nih ini kan 8 kita 8 Dina sadinten penghasilan bibi sabaraha? sabaraha nah ya 140 mah Bibi pernah tuh ngerasa rugi pas di jalan? pernah Naon prinsip bibi sampai supados semangat dina jalan? mah supaya semangat ini kan ya mayo we supaya ya oke nya sakitu wae mangga wae mangpatarosana si sim abdi atur nuhun pisan kana waktosna mugi-mugi calana sing enggal